Kumaha euy, karehen teh maranana ieu. Aing mau titaheun ieu teh ku si karehen teh euy. Kamarana ieu nya si karehen teh euy. Ini sini kalau dong euy. Hei, mana? Maksud Ieu budak euy bang makin galon dua euy. Oh, galon. Galon euy. Bodoh beak euy, beak. Oh, galon tuh siap. Euy. Galon. Heeh, lahan lain-lain deui. Siap. Lain. Ah, bos ya. Iya, bos. Ayo, ayo, ayo. Wah, bener euy. Wah tuh. Tapi mana kita sasaran? Pan galon. Oh, bener aing aing kunaon? Aing kan butuh anu caian jeung minum teh. Tadi ngomongna jeung galon jeung minum. Galon aing. Ari sari ya mau. Ari sia mah jeung ge mal balai di teh paing teh. Sia mah ngahareurana aing, ngahareurana aing. Aing teh caian, heh. Bos, Ayo, ayo. Masa bawa lah. Paling dari mana-mana. Iya, bisa ya. Itu kepikiran, terus nambah. Kalau nanti